Para kanca DSK diantos pangrojongna kanggo nanjurna channel Radio DSK FM Official. Hatur nuhun. Sirawi Jaka Sinangli, Jaka Sinangli. Sirawi Jaka Sinangli. Dongeng Sunda Romansila nu ngajujut lagu mapai rundayan carita tandangna Jawara pilih tandi nu ketelah Sirawi Sirawi Jaka Sinangli, Jaka Sinangli. Lambaran lalakuan kahirupan Jawara kakoncara nu tandang makalangan taya karingran, numpes kejahatan nanjirkeun bebeneran demi katengtreman katingtriman balarea. Sirawi Jaka Sinangli. RMG Network midangkeun serial dongeng Sunda Sirawi Jaka Sinangli. Pasir nolong kawin kaya jalan bisa disorang gunungna ngajegir kepatilur manuk mapalang caang ngaberang. Sirawi Jaka Sinangli. Naskah Yasana Yater, panutur catur Mang Inoy, pangreka sora Dery Sanjaya, pangreka musik Rendika MG, pangjejer gawe Dewi Miranti, produser ajang Gita Noviana, produksi RMG Record. Para kanca sadaya nyanggakeun Sirawi Jaka Sinangli. Duta Suara Karawang 103,2 FM. Sedengkeun si Keling katingali harita musirkeun kakuatan tanaga lapisanana. Si Keling boga jiwa tara percaya kitu baik kana caritaan jalma. Sanajan kibuyut ireng anu nyarita, tapi dina hatena mah ngarasa cangcaya, malah leuwih percaya kana kamampuhan jeung kakuatan dirina sorangan. Nu matak harita henteu ngaguguk kana amanat jeung pituduhna ti kibuyut ireng. Si Keling geus mimiti nyobaan ngangkat tugu batu kalingga teh ya. Sapasang leungeun ngageleter tanda si Keling musirkeun kakuatan tanaga lapisan kana sapasang leungeunna. Tapi kacida kaget na si Keling sabab tugu batu kalingga ngan ukur uget saeutik. Si Keling nakar deui tanagana. Tugu batu kalingga kaangkat lalaunan. Tapi
tapi sanggeusna sajengkal tina taneuh karasa berat na asa nambahan ngajadikeun si Keling ngelepaskeun cekelan kana tugu batu Kalingga anu satangtung jeung manehna lantaran leungeunna karasa linu. Kadenge ku si Keling sora Ki Buyut Ireng anu ngahaja ngan ukur si Keling hungkul anu ngadenge kakuatan sora jarak jauh anu ngan ukur bisa dilakukan ku jago anu geus tepi kana puncakna. Cek dewek oge kumaha Keling sanajan maksakeun maneh nepikeun ka manjan ilaing moal bisa euy moal kaangkat eta tugu batu teh ilaing kudu percaya kana caritaan dewek Keling. Coba ayeuna laksanakeun pituduh ti dewek teh mangke dewek ti dieu bakal ngabantu ku kekuatan batin pikeun ngusir kekuatan gaib anu ngancik dina eta tugu batu Kalingga teh euy Keling. Si Keling nyerenge seuri sorangan malah ngegerendeng nyarita sorangan. Omongan Ki Buyut Ireng teh bener siga nama euy. Biar aing geus nyaluarkeun tenaga sapinuna tapi tetela teu bisa kaangkat kuing. Hayang nyaho ku aing rek diturutkeun omongan si Buyut Ireng teh panasaran aing mah hayang nyaho euy. Kadenge deui ku si Keling sora Ki Buyut Ireng. Sok gancang laksanakeun pituduh ti dewek Keling. Kitu oge lamun ilaing hayang meunang atawa hayang bisa ngangkat eta tugu batu Kalingga. Lamun teu mah sapoldo paling-paling oge maneh meureunnan menjang. Si Keling katingali meuremkeun panonna terus bentak nyeduhan kana batu tugu batu Kalingga teh. Geus kitu si Keling peureum deui ngabayangkeun keuretan beungeut jeung tangtungan Ki Buyut Ireng. Karasa ku si Keling aya geteran aneh kana sapasang leungeunna. Waktu leungeun si Keling antal kana tugu batu Kalingga teh karasa harita leungeunna asa beuki leuwih bedas tanagana. Malah mata kaget pikeun si Keling. Sabab tugu batu Kalingga anu tadina berat ti babergeg teh muh jadi ngoleang hampang diangkatna. Si Keling ngangkat eta tugu batu Kalingga dijungjungkeun nepikeun ka luhureun sirah. Pugu be eta kajadian teh mata kaget. Lir upama anu rek rempak jeung inggeung eta petempatan ku tinggal ro tinggorowokna nu lalajo sarurak amal-amalan. Eueuh anu teu surak saurang oge sigana teh. Wah, lain heureuy euy budak teh. Jelas ieu mah ye budak ajaib beunangnya. Manya kakara umur rumaja keneh euy, geus bisa boga kabisa jeung kekuatan kitu euy. Sugan ieu mah lain anak jelema euy jigana teh. Dewek boga keyakinan ieu budak teh lain bae jagoan euy, tapi nyaan anak jago sigana mah. Eta aja mah bet ku bedas-bedas teuing tanagana budak teh nya. Sok komo lamun manjing dewasa meureunaan nyago hidung Keling kitu kulitna, tapi da pantes rupana mah budak teh nya. Kan edas pe, jadi teu katingali da kulitna meni Keling kitu geuningan. An abah mah bet jadi inget kamu jadi incu. Bet siga kitu pisan jagoanana teh. Ngan hajakal ayeuna mah keureun teu di dieu nya eueuh di lemur. Da lamun aya di lemur mah incu abah tangtuna oge anu meunang. Siapa mambung be eleh teh taeun teh euy. Tuh tingali euy, itu panata acara kala kamolohok bengong kitu. Nyaho eta budak anu ngaran si Keling teh euy, geus hasil ngangkat tugu batu Kalingga. Lieur euy, ngadadak jadi celepeung kitu tuh tingalinya panata acara teh. Memang bener panata acara harita ngarasa kaget anu lain di kieuna. Molohok bengong mata si beuteun bangun anu teu percaya kana panenjona. Malah panata acara teh nyarita jero hatena. Jangan budak teh lain sambarangan ieu mah. Bet bisa ngangkat batu Kalingga kitu eta budak teh. Nyaan mata teu percaya lamun teu ningali langsung sorangan mah aing ieu. Duta Suara Karawang 103,2 FM. Si Keling geus nurunkeun deui batu Kalingga. Jalema anu lalajo masih keneh pahibut surak ambal-ambalan jeung tinggal ero.
Panata acara masih kene ngajanteng molohok bengong mata simeuten. Si Keling terus nyarita bari nulak cangkeng sikepna gagah nakeranan. Kumaha ayeuna ujian naon deui ai? Uing geus bisa ngangkat tugu batu kalinya. Terus ayeuna uing kudu kumaha deui ya? Panata acara gancang nembalan bari neuteup ka si Keling. Ayeuna mangrupa ujian anu paling akhir jang. Nyata naik kana pasir cadas lumut. Upama bisa naik kana luhur pasir cadas lumut, ngandung harti jang Keling bener jadi jagoan pinilih. Hartina ngebogaan hak pikeun dijadikeun jago kepercayaan Ki Jayaraga. Terus ayeuna uing di mana kudu naikna? Di dieu mah awa pasir apanan? Kade maneh tong ngalieureun uing sia. Ya teh bener ya, masih kene aya nu kudu diujikan ka uing ai. Bener jang Keling. Nyata ujang kudu ngalakonan ujian nu katilu, mangrupa ujian nu paling akhir jang. Naik kana pasir cadas lumut, upama lulus panglus tepikeun kana puncak pasir, ngandung harti jang Keling anu menang dina ieu sayembara. Sok atuh, di mana ayeuna uing sakudu ka pasir cadas lumutna ai. Uing teh sabar ya. Yang gara naik kana luhur pasir cadas lumut ya ai. Ayo, ayeuna tuturkeun akang jang Keling. Panata acara harita terus lempang kaluar ti jero pakalangan dituturkeun ku si Keling. Geus kitu mah bring kabeh nu ngalalajo teh ngabring teu wudu harita jadi pagelak-gelak nu lempang teh. Untung henteu silih dupak jeung silih jejek oge. Tetela nu disebut pasir cadas lumut teh henteu pati jauh ti pakalangan nu dipake tempat saembara. Pasir cadas lumut kawilang pasir leutik ngan jangkung luhur ngalekeceng. Sakurilingna dipinuhan ku lumut anu baseuh ku cai. Kawilang tempat anu tacan pernah aya anu naekan. Malah geus loba jago-jago anu ngahaja naek ka luhur eta pasir. Tapi tacan aya nu kungsi bisa tepi ka puncakna. Kakara tengah-tengahna oge geus langsung ngagulusur turun ka handap. Panata acara ngareret ka si Keling nu lalajo pada ngagimbung ngariung. Si Keling tanggah ningali ka luhur pasir, kawilang luhur oge eta pasir cadas lumut teh. Iya pasir cadas lumut teh jang Keling. Lamun ujang bisa naik napikeun kana puncakna, hartina lulus tina ujian jang. Ngandung harti ujang oke bakal jadi jago anu diteangan ku Ki Jayaraga. Ari Ki Jayaraga nyamannya geningan teka tingali ai. Uing acan apal aja nyaon nu mana Ki Jayaraga teh ai. Jadi uing ayeuna ya teh ya kudu naik teh ai. Bener ja. Ki Jayaraga aya di antara nu lalajo nyahaja moal wakana nembongkeun diri. Ngan jelas milu ngabandungan lumakuna ieu kajadian. Nu penting upama jang Keling lulus tina ieu ujian, mangka Ki Jayaraga bakal datang ngabagiakeun jang Keling. Iya, jadilah tenan naon. Pokona mah uing bakal bisa naik kana luhur ieu pasir ai. Bener uing yakin lah nya. Oh ai, ari kebuyut ireng ka mana nya? Tadi poho uing teu diajakan ai. Si Keling jadi ingeteun ka Ki Buyut ireng anu henteu kungsi di tepungan heula lantaran di tengah pakalangan terus indit nuturkeun panata acara nuju ka pasir cadas lumut. Saha Ki Buyut ireng teh jang? Panata acara nanyakeun ka si Keling lantaran penasaran. Kalau uing ai anu keukeuh aya ngangkat murid ka uing. Kan uing geus ngomong ka manehna. Bisa uing jadi murid manehna. Asal Ki Buyut ireng bisa ngelekan Bapak uing. Masa gitu Bapak jang Keling teh? Bapak uing yang menyayang nyawa mah sok pada nyebutnya teh si Keling mah. Si Rawing Bapak uing mah. Mah, si Rawing? Nu bener jang Keling. Sok ka mana bae nyarita teh. Panata acara beuki kageteun si Ganate.
Paromana katingali beki robah tanda hate anu kaentepan ku rasa terpercaya karena pengakuan si Keling. Kenaon uing ngabohong mang. Bapak uing, para uing, indung uing Ibu Saraswati. Ayeuna uing teh kana neangan nu jadi bapak lantaran geus dilantepangi ay. Maneh teu percaya ay. Jan teuing teu percaya mah ay. Nulalajo da puguh dareukeut ayeuna mah pada ngariung ngagimbung teu wudu sarua kagetna ngadenge caritaan ejeng pengakuan si Keling seperti kitu. Teu matak aneh lamun harita loba anu ting kecawis ejeng ting garendeng ngomong ejeng pada baturna. Pantes atuh euy, ari anakna si Rawing mah. Lamun teu salah mah bet asa mineng ngadenge ngaran si Rawing teh dewek mah. Ari ilaing bet limpuran. Apanan anu ngaruntakeun karaman macan liar ejeng karaman setan roban teh euy, si Rawing jelemaana. Nu salela ieu memang ngabela rakyat loba. Oge teu boleh nindak jalma jahat ejeng anu darolim. Jalma-jalma nu jahat mah euy, sieun ku si Rawing teh. Alah, aja mah bet asa teu percaya ieu. Nah bener kitu eta budak teh. Nya budak anu ngaran si Keling teh anakna si Rawing. Mangkaning si Rawing teh keur aja mah pujaan, pahlawan hate. Sok sanajan aja teh can panggih di kieuna, engan geus kabayang we ku aja mah. Kumaha gagah ejeng kasepna anu ngaran si Rawing teh. Nyaan kitu, ieu budak teh anakna si Rawing. Eta ece mah meni nepikeun kaedanan kitu ku si Rawing. Kadeh ce kaedanan ku ngaran ke bari kituna teh henteu ieu ngarasa ece geus boga salaki ejeng anak. Kadeh ce Ulah sok terus nyarakeun kitu tuh Aji. Aja pang nalalajo oge, salaki aja teh keur ini jauh ieu teh marukankeun teh. Nu matak aja ayeuna datang ka dieu teh banget penasaran ieu teh. Lantaran menang beja cenah budak hideung Keling bisa ngangkat batu kalingga. Sedangkan jago-jago anu aya umuran oge teu mampu. Iya, anu jadi penasaran keur aja mamarukankeun teh. Ari pek teh nyabe geuningan. Hebat ya budak teh. Paingan atuh ari anakna si Rawing mah. Nulalajo jadi pabeja-beja ejeng pada baturna malah nepikeun ka jalma anu aya di tukang jadi nyaraho yen si Keling teh anakna si Rawing hiji ngaran anu sebenerna mah geus dipikawanoh ku maranehna ngan di antara nama memang kakaranya hongaran teu nyaho dirupa. Panata acara netep deui ka si Keling bari terus nyarita. ulah ngarasa bagja upama memang yang Keling anakna si Rawing jak. Nu penting tangtu bakal leuwih percaya jak. Upama dina waktu ayeuna bisa ngabuktikeun mampu naik kana luhur pasir cadas lumut jak. Ingetkeun jak, sarta perhatikeun ieu pasir cadas teh dipinuhan ku lumut baseuh anu leueur ka cida jak. Geus loba malahan majang Keling, jago-jago anu nyoba tapi teh anu mampu pikeun tepi ka puncakna. Kabeh ting golosor pada ragrag deui ka handap saking ku leueur-leueurna jang Keling. Si Keling nyerenge seuri ngadenge caritaan kitu teh. Eueuh saeutik oge hate jeung pikirna kaentepan ku sieun ejeng bingung sigana teh tetep tenang be. Malah terus nyarita bangun anu pinuh ku kayakinan kana kamampuhan pribadina. Memang amun ditingali ku uing mah hebat pisan euy ieu pasir teh. Sigana memang leueur. Tapi uing boga kayakinan pasti bakal bisa naik lah. Maneh percaya teu mang? Amun uing bakal bisa naik euy ka luhur. Lamun seug teu apal kana kaayaan anak mah eta panata acara teh matak jadi malik ambek ka si Keling ku sikep ejeng caritaanana. Tapi sanajan tacan nila tepung panata acara bisa ngamaklum si Keling memang beda jeung budak-budak biasa. Panata acara ngupat jero hatena. Lamunnya ieu budak teh anakna si Rawing bener-bener bagja ieu pikeun Ki Jayaraga. Ngan ieu be sikepna jeung caritaanana duh meni belengong kieu budak teh. Tapi menang beja bet bapana oge cenah anu ngaran si Rawing teh adatna teh sok sakapeuh aneh ejeng angin-anginan. Tapi sakuduna mah memang bisa ngabuktikeun ieu nya kahebatanna ieu budak teh. Upama bener mah anakna si Rawing hiji jago anu cek beja mah kawilang anu geus dipikawanoh ngaranna ku
ku para jago-jago silat katut jalma loba liana. Bener, kudu dibuktikan ya. Lain kalahkan mana hoki tu ay. Mana kalahkan jadi loba ulang-ulang mang. Sok ayana rek kumanya. Ngomong kenal atuh ya kumaneh mang. Uing si Keling nugas lulus tina 2 kali ujian. Ayana rek naik kana luhur pasir cadas lumut ya mang ya. Sok ngomong kenal aku manis ya. Asa kabeh nu araya di dia ya. Arahnya naon? Ngomong kan uing anakna si Rawing sia. Si Keling marentah ka panata acara. Panata acara ungeuk nyaluyuan kana parentah nasi Keling. Terus panata acara nyarita ditujukeun ka jalma anu ngagimbung ngariung, malah aya anu jejengkean segala rupa. Bakat ku hayang sidik kaharep meureunnan. Sakabeh anu lalajo, sakumaha anu kabandungan ku urang, ieu budak rumaja lalaki anu ngaran Jaka Keling atawa si Keling teh nurutkeun pangakuanna mah geuningan anakna si Rawing. Tutas tadi kabandungan ku urang, manehna bisa lolos tina 2 kali ujian, nyata dina ulin bandringan jeung ngangkat tugu Batu Kalingga. Mangka kuring dina waktu ayeuna bakal mimpin ieu acara kalawan urang sararea baris bisa ngabandungan kumaha kaampuhan ieu si Keling mangsa ngalakonan ujian anu katilu, nyata naik kana pasir cadas lumut teh. Nu lalajo noyek teu bisa cicing, malah kadenge anu tinggal lerok jeung ting gorowok bangun anu teu sabar sigana teh. Sok atuh badinya. Buru-buru lah sinah naik ah. Si Keling anakna si Rawing teh. Lamunnya anakna si Rawing kudu bisa tepindah kana puncakna. Udah penting ngomong boy, lain waktu keur diantara ieu mah. Dewek mah geu bisa ari ngomong mah. Nu penting mah kancang yeuh acara negara mimitian. Dewek geus kasaya. Panata acara ngangkat dengan anu katuhuna kaluhur, sangkan anu lalajo tenang. Tenang. Ulah ribut ieu tenang. Acara ayeuna bakal mimitian. Urang Bandungan ketak ajeun kamampuan ieu budak lalaki anu ngaran si Keling. Panata acara ngareret kalebah si Keling, bari terus harita nyarita. Sok geura saya ge diri ayeuna mah Keling. Sabab geus waktuna ye pikeun naik kana ieu pasir cadas lumut. Geura buktikeun kamampuhan jeung kabisa jang Keling. Jadi ya mang. Awas mana nyingkir sia mang. Entong deket teuing euy. Tapi ka mana ki buyutnya? Dekat tingali euy. Si Keling muterkeun paneteupna ka jalma anu ngagimbung ngariung anu sakitu ngaliudna, tapi henteu katingali aya Ki Buyut Ireng. Memang Ki Buyut Ireng henteu milu kana aburlan jalma anu lalajo hayang ningalikeun si Keling naik kana pasir cadas lumut, sabab waktu manehna kakara lempang sababar lengkah ngadadak ngarandeg lengkahna, sabab harita bet panggih ejeng Ki Jalurampang anu jadi anakna nu kabeneran milu lalajo kana acara anu lumangsung di eta patempatan. Teu wudu Ki Buyut Ireng jadi kaget anu lain di kieuna waktu sareretan ningali kaayaan Ki Jalurampang anu jelas paromana jadi semu pias ejeng ngemu ka nyeri. Ki Buyut Ireng langsung surti yen Jalurampang keur nyandangan tatu di jero. Nang ilaing bet aya di dieu jaluk jeung katingalin aku dewek bersiga anu keur nyandangan ka nyeri tatu di jero ilaing teh euy. Eleh tarung. Jalurampang netep antep kanu jadi bapakna. Puguh geus lila henteu tepung jeung anu jadi bapa alatan kungsi pabentar paham. Anu akhirna Jalurampang miang terus bubuara di daerah Karangjago. Bari nyekelan dadana nu karasa nyeri, Jalurampang nembalan lalaunan. Bener, kuring eleh tarung bah. Malah terus tatu di jero anu cukup berat jika nama. Ampura, kuring geus lunta ini tanpa pamit bah. Jalurampang katingali sikepna jadi robah, leungit kagarangan ejeng kagalakanana. Sabab Jalurampang ngarti Ki Buyut Ireng anu jadi bapakna upama nepikeun ka teu kabeuli hatena geus tangtu dirina anu bakal cilaka. Sokomo ayeuna kaayaan dirina anu keur tatu di jero alatan tarung ijen wewesen ejeng si Rawing.
Ingat kene geningan si lain karena minta hampura ka dewek Jalu. Dewek memang geus ngarti euy. Panganapikeun ka urang pabentar paham lantaran urang sarua pada resep ka bikang deuleu. Geus keun baiknya lalakon anu ka tukang teu kudu diinget-inget deui deuleu Jalu. Ngan si lain salila ieu aya di mana? Ki Buyut Ireng sanajan sakumaha galakna sarta kungsi pabentar paham jeung anakna, tapi kangaranan kanu jadi anak tetep be masih keneh aya nyangkaru kanyaah jeung perhatian kanu jadi anak. Jalu Rampang oge bisa ngarasakeun ayana sikep Ki Buyut Ireng anu mere tanda teu ambekeun ka dirina. Rada ngemplong hate Jalu Rampang dina waktu harita. Kuring terus bubuara di Karang Jago bah. Malah tadi nama geus lugina jeung senang hirup teh. Ngan akhirna datang gangguan anu akhirna kuring kadungsang-dungsang nepikeun ka ieu patempatan. Kitu tah bah. Coba caritakeun ka dewek Jalu. Naon sababna ilaing ayeuna aya di dieu? Saha anu geus ngaganggu ka ilaing? Sarta tarung jeung saha ilaing? Panganapikeun ka kudu atar atawa eleh jajatan? Coba omongkeun ka dewek Jalu. Jalu Rampang geus dibere angin seperti kitu kudu jadi bapak nama. Geus teu asa-asa deui harita terus nyaritakeun ngeunaan kajadian anu karanapan ku dirina. Duta Suara Karawang 103,2 FM. Dimimiti bubuara di Karang Jago anu saterusna nyulik Saraswati sarta tepung lawung jeung Sirawing anu rek ngabebaskeun pamajikanana. Akhirna nepikeun kaderna pisan tarung ijen wewesen ngan jelas dirina anu kasoran malah nepikeun ka ngaranapan tatu di jero segala rupa. Ki Jalu Rampang mungkas kateranganana. Tah kitu bah. Kejadian anu karanapan ku kuring teh. Jadi Sirawing bah anu geus mampu ngelehkeun kuring. Sirawing memang hebat. Elmuna teu bisa dianggap enteng bah. Ilmu anu abah geus diketrukeun kabeh, tapi eueuh anu mahi bah. Katingali paroman Ki Buyut Ireng jadi robah. Aya rasa kaget jeung ambek pacampur dina hatena. Kaget lantaran teu nyangka upama anu jadi anakna baris ijen wewesen jeung anu ngaran Sirawing sarta ngadenge ngeunaan wewesena Sirawing. Ambek lantaran anakna anu geus ngawaris sabagian ilmu silat ti manehna bet teu mampu pikeun ngungkulan anu ngaran Sirawing. Ayeuna karasa ku ilaing Jalu. Ngalawan sarta coba-coba ngabangkang kanu jadi kolot kumaha. Ilmu si laing jadi samogol deuleu. Ilmu si laing teh jucung. Dewek bener-bener teu panuju ngadengin nae. Lain ilmu dewek anu teu mampu sia deuleu. Ngan salah si laing acan oge asah ngelmu geus coba-coba ngalawan kana kawijaksanaan anu jadi kolot sia deuleu. Jalu Rampang katingali tungkul. Manehna memang geus ngarti kana adat Ki Buyut Ireng anu jadi bapakna. Lamun geus ambek seperti kitu, upama dilawanan caritaanana geus tangtu bakal leuwih bedah amarahna. Kuring rumasa memang kuring salah bah. Nu matak hampura ceuk kuring oge bah. Ngan anu jelas Sirawing lain bantrak-bantrakeun pangartina bah. Lain Sirawing anu jagoan deuleu. Ngan ilmu si laing anu memang teu nepikeun ka jucung dina leuleumannana sia Jalu. Coba upama ilaing geus ngawasa ilmu muara braja, di mana kekuatan lawan bisa disedot ku kekuatan urang, akhirna lawan bakal beak tanaga jeung kekuatanana. Ilmu ampuh anu kawilang memang tacan kungsi diajarkeun ku dewek ka si laing deuleu euy Jalu. Katut ilmu weduk ireng kawilang ilmu tutung kusan dewek anu memang moal bisa kateuleman ku ilaing upama lain pijodohna sia. Memang kuring rumasa loba ngabangkang jeung teu patuh ka abah. Ayeuna ieu karasana nyeri kana hate lantaran eleh wewesen ku Sirawing bah. Rasakeun bae ku ilaing eta mah sia Jalu. Bukan sorangan deuleu. Sanajan bari jeung kitu hiji waktu dewek sorangan memang kudu tepung
anu ngaran si Lawing. Sabab dewek boga urusan anu kudu direngsekeun jeung si Lawing. Jalur Rampang netep pinuh ku rasa penasaran kanu jadi bapakna. Sabab tetela Kibuyut Ireng anu jadi bapakna bangun anu geus nyaho kanu ngaran si Rawing. Nah, aya urusan naon kitu Abah jeung si Rawing? Sarta bangun anu geus aneh deui atawa teu kaget geningan Abah kanu ngaran si Rawing teh, Bah? Dengekeun ku Iraing Jalur Rampang. Dewek geus jelas sabenerna mah neneangan calon murid anu kudu bisa diwaris sakabeh ilmu anu kacangking ku dewek. Nurutkeun geter gaib anu katarima ku dewek, calon murid dewek kudu anu sarua kaayaan jasmanina dina hati boga pakulitan anu hideung keling deuleu euy. Geus kitu bae meureunnan kuduna, dewek akhirna bisa tepung jeung budak lalaki rumaja anu ngaran si Keling deuleu euy. Si Keling? Budak di mana eta teh, Bah? Anak saha si Keling teh, Bah? Jalur Rampang jadi beki penasaran hatena. Si Keling anakna si Rawing euy. Ilaing tangtu bakal kaget ngadengena. Dewek sorangan teu nyangka upama calon murid dewek teh anakna si Rawing deuleu euy. Kibuyut Ireng netep antep ka Jalur Rampang anu harita memang kaget anu lain di kieuna menang beja sarupa kitu teh anu jadi bapakna. Kibuyut Ireng bakal ngangkat murid ka si Keling anakna si Rawing. Nu pikeun Jalur Rampang mah ngaran si Rawing geus dianggap hiji ngaran anu dipikat cecep ku dirina. Kanyeri hatena moal bisa limpas kitu bae. Kadenge Kibuyut Ireng nyarita deui. Jalu, si Keling anakna si Rawing kawilang budak lalaki anu bener-bener luar biasa kayaanana deuleu euy. Malah kawilang nyangking ilmu atau pangarti anu teu bisa dianggap enteng deuleu euy. Ngan si Keling eta budak teh mere tanyakan ka dewek deuleu euy Jalu. Tanyakan kumaha kitu, Bah? Manehna bakal narima kana karap jeung kahayang dewek anu memang kekehayang ngangkat murid ka manehna. Syarat di si Keling bisa dewek ngangkat murid ka manehna upama dewek bisa ngelehkeun bapana nyatana si Rawing. Iya, anu jadi penasaran ke dewek mah euy, pangna hayang tepung lawung jeung si Rawing teh deuleu euy Jalur Rampang. Jalur Rampang katingali ngahuleng ngaraga meneng. Aya rasa kaduhung anu nyusup dina jero hatena. Padahal upama waktu ti heula henteu pabentar paham jeung anu jadi bapakna, geus tangtu dirina bakal ngawasa ilmu anu liana, anu teu mustahil bisa mampu pikeun ngelehkeun si Rawing. Kitu geterna hate Jalur Rampang dina waktu harita. Henteu kudu ngahulang bingung Jalu. Dewek memang geus boga kayakinan euy. Si Keling kudu jadi murid dewek. Si Keling kudu gawaris sakabeh pangarti dewek. Malah ayeuna eta budak teh keur miluan kana saembara deuleu euy. Tur dewek boga kayakinan si Keling tangtu bakal menang. Geus ningali meureunannya tadi ilaing ka budak lalaki anu dimaksud ku dewek. Lain milu lawajo si lain teh tadi Jalur Rampang. Jalur Rampang unge bari nembalan. Bener, kuring tadi ningali ke eta budak, Bah. Ari sukan teh lain calon murid Abah. Memang hebat eta budak teh, Bah. Lamun seug kuring geus cager, percaya ngajajal tak kana kakuatan jeung pangartina. Jalur Rampang nyengir deui nahan ka nyeri. Montong coba-coba sia Jalu, ha? Wani-wani maneh dina kasih Keling calon murid dewek. Si lain bakal cilaka ku leungeun dewek sia. Nu penting ayeuna si lain ku dewek bakal ditulungan. Tapi ulah ngaharepkeun dewek nurunkeun deui ilmu ka si lain sia. Si Keling geus jelas anu baris ngawasa sakabeh ilmu anu kapemilik ku dewek deuleu euy Jalur Rampang. Kaharti, Bah. Ngan nah kira-kira nah moal ngabahayakeun eta budak anu ngaran si Keling teh, Bah. Nah, ilaing make aja ngomong gitu segala rupa sia.
peda si Keling anakna si Rawing. Dina ieu hal urusan dewek ajeng si Rawing, awew patalina ajeng ilaing deuleu jaluk. Sabab sanajan ilaing henteu kungsi bantrok kakuatan ajeng si Rawing, tetep dewek bakal nenengan si Rawing pikeun ngabuktikeun ka si Keling yen dewek leuwih punjul batan anu jadi bapana deuleu Jalur Rampang. Ngarti bah. Nya ari kuring mah moal rek pipiluan kana eta urusan bah. Ngan ieu kaayaan kuring napi raku rek tega diantepkeun kieu bah. Tulungan bah. Tulungan kuring. Jalur Rampang geus teu era sigana teh menta tulung ka Ki Buyut Ireng sangkan bisa cager tatu di jerona anu saterusna bisa pulih deui kakuatanana. Ditulungan mah pasti ku dewek deuleu jaluk. Gan maneh ulah coba-coba nemongkeun sikap anu goreng ka si Keling sia deuleu. Sabab lamun si lain boga sikap ajeng tindakan anu kurang hade ngandung harti. Ilaing kudu adu hareupan ajeng dewek sia ngarti. Ngarti bah. Kuring moal kumawani sebab eta mah urusan Abah. Kuring moal rek pipilueun bah. Hayu urang neangan tempat anu rada nyingkur sia jaluk. Ilaing memang kudu diubaran heula sabab lamun teu buru-buru ditulungan bisa terus nganggeyeungeung terus paeh sia maneh Hayo urang neangan tempat anu nyingkur Duta Suara Karawang 103,2 FM. RMG Network rengse midangkeun serial dongeng Sunda Si Rawing Jaka Sinangling. Lampir pasir nulung kawin, kaya jalan bisa disorang, gunungna ngajegir tepat luhur, manuk mapang caangna berang. Dina tekad makalangan, tumpes segala durjana, horeng jawara sajati, katentreman harita ngadada ayah. Si Rawing Jaka Sinangling. Naskah Yasana Yater. Panutur catur Mang Inoy. Pangreka Sora Dery Sanjaya. Pangreka musik Rendika MG. Pangjejer gawe Dewi Miranti. Produser Ajang Gita Noviana. Produksi RMG Record. Langit mimiti kibar caangna, taya mega ngahalangan. Gumulung rasa kabunga, rasa hari wantas ilang. Dageningan, jago nurta ya tandina. Asihna sama nanjur ngaran si Rawing harita. Para kanca sadaya Wilujeng Kantun.